Masa Allah komo awewek mah komo ibu-ibu mah makhluk kaca rek ondangan rek muludan rek ka pasar rek pangajian rek ka surga kaca pantes entah komo kamarita 2 tahun katukang ke film dia usum film Ikatan Cinta aya nu apal kasih Andin jeung kasih Al apa aing ge gablek TV sarua bae aing mah pamajikan aing salah diomongkeun ku aing moal orang dieu eta pamajikan kula jam 8 peuting lain geura salat Isya kalakan nagog bena TV ceuk aing neng geura salat Isya geus jam 8 ke heula nangguan iklan beneran iklan manehanana iklan tah kacai make wudu geus wudu make mukena deuk takbiratul ihram film mulai deui bae nagog di bena TV aya tamu ti Bogor ngobrol jeung kula beres ngobrol ceuk manehanana Kang izin bade ka WC ceuk kula jigeura ka WC batur kula tah beres ti WC balik deui ngobrol jeung kula harewos ka kula Kang hebat di Bantennya kunaon sia hebat ih nongtonna ge teu pasti na mukena cek aing pamajikan aing mah matana kana TV hatena mah ka Allah Subhanahu wa taala banyak pamajikan aing digorengkeun nya ogah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal islama akidah wa bil qur'ani imama wa hikmah wa ja'alal Indonesia daulatan al-mustaqillah wa bi undang-undang dasar 45 falsafah wa bi Pancasila asasah wa bi Sabang ila Merauke wilayah Kampung nang wabi Gunung Langkapi Korea wabi Rangkas Bitungi Baldah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mujahid fi sabilillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du Fabisirri la ilaha illallah insyaallah annal qari wa Allahul hadi wa bisirri la haula wa la quwwata illa billah insyaallah annal qari wa Allahul hadi wa bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam insyaallah annal qari wa Allahul hadi wa bi karamatil auliya illahi ta'ala khususan Sultan Maulana Hasanuddin Banten insyaallah annal qari wa Allahul hadi hadratal mukarram para guru-guru urang para kiai-kiai urang para tokoh-tokoh urang para ustad-ustad urang ulama-ulama urang anu sami hadir di tempat pengurus pondok pesantren pembimbing majelis taklim, ketua DKM, tokoh masyarakat, urang doakeun mudah-mudahan diparanjangkeun yuswana ku Allah. Eta guru-guru urang ceuk, Bapak, guru-guru urang tiap wengi dina salat tahajudna ngadoakeun ka orang Cigemblong, ngadoakeun ka orang Langkap. Gunung Langkap khususna umumna orang Cigemblong cek guru-guru urang Gusti mudah-mudahan ieu kecamatan Cigemblong sing barokah kecamatan Cigemblong hasil-hasil panena sing bararagus kadukna sing bararuahan caukna sing bararuahan begitu geus panen Allah tilok mere ka kiai
benar benar awas bisi leungit barokah nang kena ieu maulahkeun mereka kiai santrina ngala daun cau hiji ge gegerna 14 lembur benar masa aparatur pemerintahan dina waktos ayeuna alhamdulillah Bapak Camatna hadir hadirnya wakil Pak Sekmat alhamdulillah Pak Camatna hadir Bapak Lurahna hadir alhamdulillah mohon Bapak Lurahna hadir Bapak RW na hadir Bapak RT na hadir berikut dari militerna alhamdulillah luar biasa Pak Babinsa Pak Santos anu mengawal kula alhamdulillah orang doakan mudah-mudahan aparatur pemerintah baik sipil atanapi militer mudah-mudahan sing diparenggangkeun yuswa ku Allah subhanahu wa ta'ala kali hitiata orang doakan mudah-mudahan dilancarkan dina sagala rupi aktivitasna digampilkan dina sagala rupi kahirupanana oke mudah-mudahan dibentuk Allah ngajadi pemimpin anu senantiasa mengayomi karena masyarakatna amin ya Allah ya Rabbal ibu bapak di mana pemerintah, di mana pemimpin-pemimpin orang lamun geus resepeun ngaji, komona geus ngahadiran maulud, maka niscaya insyaallah hatena bakal aya Allah, di mana hatena geus aya Allah, maka insyaallah beas raskin bakal aman. Tapi di mana pemerintah tilok ngaji, RT na tilok ngaji, lurah na teu ngaji, camat na teu ngaji, piak beas raskin. Iya. Iya alhamdulillah Pak Camat na ngaji palurah na ngaji insyaallah iya lembur barok insya secara istimewa dan istimewa salam penghormatan saya sampaikan kepada lapisan masyarakat Kampung Gunung Langkap khususnya umumna sadenu hadir di dieu pamudah-mudahan sadena menang magfirah ti Allah subhanahu wa ta'ala Allah dinapuyan ayeuna nyauran ka malaikat na ceuk Allah hei malaikat kadarieu sia malaikat bararongkap kahareupeun Allah aya naon Gusti cek Allah tingali tuh kusia di Kampung Gunung Langkap manusia didinya ngajadi lautan manusia cek Allah lamun dikira-kirakeun koin 2 juta jelema aya meureunnan aya kira-kira 2 juta jelema campur juri luar biasa cek Allah jelema loba jasa haradir kadinya samata-mata cinta ka aing samata-mata cinta ka Nabi aing padahal can pernah ngadenge suara Nabi aing can pernah ningali rarai Nabi aing tapi orang Cigembrong cara rinta ka Nabi aing mangka ceuk Allah aing ngabalos ka orang anu hadir sadayana ku aing dina hayangna sakabehna diijabah nu keur garawe dipercaya ku dununganana ditaekeun jabatanana anu keur belajar masantren sakola digampilkeun dina urusan ilmuna anu keur jadi janda bakal menang jodona pamuda nu can boga pamajikan bakal boga pamajikan pamudi nu can boga salaki bakal boga salaki nu can dicandung bakal dicandung amin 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 Pak amin Bu amin amin Bapak hayang nyandung gitu Pak legeng ayeuna menang nyandung teh apa ngan sabatas tilu salian nu tilu ulah nyandung Bu nu menang nyandung mah ngan ukur ti anu kahiji nu menang nyandung RT aya teu Bu RT awas Pak RT nyandung kunaon sababna RT menang nyandung sabab boga beas raskin anu kadua nu menang nyandung Bapak Lurah na terus nyandung teh can ih aing mah teh nyagah teh nyandung Pak Lurah nyandung Pak Lurah aya Bu Lurah nante aya Bu Lurah kunaon sababna Pak Lurah menang nyandung sabab boga duit jalan anu katilu nu menang nyandung adalah kiai kunaon sababna kiai menang nyandung sabab boga duit muludan ulama mak geus jujur ka pamajikan kula mah tilok ngabohong ka pamajikan ngomong sanyana ka pamajikan neng arek nyandungnya
Dijawabku pemajikan kula, mangga aa ari yang dicekek mah. Sakitu pamajikan kia atuh kamu pamajikan RT digantung ditalian. Masya Allah laju cek Allah teh ka malaikat nah malaikat saksikan kusia nu haradir kabeh ku aing diasupkeun ka surga. Hayang emak ka surga, Pak hayang ka surga, nu meh dieu mau gaheun meureun hayang ka surga. Parantes henteu, pantes, pantes henteu, Pak pantes henteu. Di mana pantesna jam 8 sholat subuh nage? Sholat subuh jam 8 hayang ka surga, mah hayang ka surga, pantes henteu. Di mana pantesna pugu teureun sok molototan salaki? Aya nu sok molototan salaki aya? Pak aya nu sok molototan bapak? Ngimpi hayang ka surga. Kunaon molototan salaki kunaon? Koret salakina koret. Koret. Lamun ibu boga salaki koret paling duitna. Mun boga salaki koret paling tadi cek bapak-bapak naon ieu mah kiai ini tahan maling duit salaki lain kula Pak nu miwarang Kangjeng Rasul. Mak aya sahabat Nabi ngaranna Siti Hindun dongkap ka Rasul ngomong, ya Rasulullah kula boga salaki ngaranna Abu Sufyan koret ya Rasul. Kumaha cek Rasul paling duitna ku sia. Lamun boga salaki koret paling siap maling duit salaki kanyahoan ku aing orang dieu rampok kabeh. Ngan maling duit nate bikodril hajat ukuran butuh. Lamun dina kantong salaki 1 juta orang dia butuh na 100.000 cokot 100.000 tenden 800.000 kahartos. Kumaha cek orang dia lamun dicokot kabeh lamun duit salaki 1 juta dicokot kabeh neraka jahanam. Nyokot nate bikodril ukuran butuh ulah dicokot sadayana. Masya Allah komo awewe mah komo ibu-ibu mah makhluk kaca rek ondangan rek nguludan rek ka pasar rek pangajian rek ka surga kaca pantes entah. Komo kamarita 2 tahun ka tukang keur film teh usum film Ikatan Cinta. Aya nu apal kasih Andin jeung kasih Al. Apa? Aing ge gablek TV sarua bae. Aing mah pamajikan aing salah diomongkeun ku aing moal orang dieu. Eta pamajikan kula jam 8 peuting lain geura salat Isya kalakan nagog bena TV. Ceuk aing neng geura salat Isya geus jam 8. Ke heula nangguan iklan. Beneran iklan manehanana iklan tah kacai make wudu geus wudu make mukena deuk takbiratul ihram film mulai deui bae nagog di bena TV. Aya tamu ti Bogor ngobrol jeung kula beres ngobrol ceuk manehanana Kang izin bade ka WC ceuk kula jigeura ka WC batur kula tah beres ti WC balik deui ngobrol jeung kula harewos ka kula Kang hebat di Bantennya kunaon sia hebat ih nongtonna ge teu pasti namu kena ceuk aing pamajikan aing mah matana kana TV hatena mah ka Allah Subhanahu wa taala. Banyak pamajikan aing digorengkeun nya ogah. Masa ya Allah ya Rahman ya Rahim di mana orang pantesna hayang ka surga anu sementara orang mah ibadah teh loba sesa nu boga sawah ibadahna sesa di sawah anu boga toko ibadahna sesa di toko nu boga kebon ibadahna sesa di kebon anu boga kantoran sesa dina kantor. Urang mah ibadah teh loba sesa awalna urang teu pantes ka surga ngan ku barokah mulut insyaallah sugan ngajadi identitas anu pantes asup ka surga insyaallah. Para hadirin jamaah rahimakumullah, Allah saatos ngieun kana langit, Allah saatos ngieun kana bumi, anu ngeusi alam dunia nu pertama lain waka manusia, tetapi Allah ngeusikeun kana ieu muka bumi iblis nu pertama ngeusikna. Nu pertama ngeusi muka bumi saha cenah Bu? Iblis. Ketika zaman iblis baheula keur sateakeun manusia ngeusi muka bumi, zaman iblis baheula keur ngeusi muka bumi loba kekacauan,
pajabatna korupsi, pajabatna zolim, beak ku pejabat bias raskin jalan segala macam beak ku pejabat. Harita ke zaman iblis loba maksiat, loba jelma nu taridok salat, lobana narongton TV cek Allah ka iblis. Iblis ulah nonton TV sia. Iblis nonton TV tanda. Nonton tanda. Nonton aya kuari nu sok nonton TV. Deket-deket kana cek eta Allah. Iblis ya ulah judi online. Iblis judi online henteu. Kuari aya nu judi online. Deket-deket kana cek eta Allah. Iblis ya ulah maksiat sia ulah maksiat. Iblis maksiat henteu. Kuari loba nu maksiat. Deket-deket kana cek Allah. Iblis cek Allah sia ulah dahar bae, ulah dahar bae. Iblis dahar henteu. Kuari loba nu barang dahar bae. Deket-deket kana. Ya Allah ya Rob, anu sehingga ketika lobakna angkara murka, sehingga lobakna kamaksiatan, sehingga lobakna padzaliman, sehingga lobakna syariat dijalankan, Allah marah. Harita gunung dihancurkan ku Allah, akhirna lautan ditaburkan ku Allah. Zaman iblis porak-poranda, bergantilah Allah ngomong ka malaikatna. Cek Allah, wa idh qala rabbuka lil malaikat, malaikat aing endek nyieun kana manusia, inni jailung fil ardi khalifah, aing dek nyin khalifah di muka bumi, engke ku aing muka bumi diganti moal ku iblis, balik tah ku manusia. Qalu nyararios malaikat, ataj'alu fiha, Gusti nek naon Gusti make ngagantikeun kana ieu makhluk nu digantikeun ku Gusti ku manusia, sementara manusia mah lamun geus alam dunya pasti bakal porak-poranda, maksiat teureun-eureun, bakal terjadi huru-hara, bakal terjadi padzaliman, bakal terjadi kamaksiatan. Cek Allah qala cicing sia malaikat, aing nu leuwih apal tinimbang sia. Nu akhirna Allah ngagantikeun posisi iblis, digantikeun ku manusia. Nu pertama dibentuk ku Allah adalah Nabi Allah Adam alaihi salam. Nyian Allah ka Nabi Adam, nyiana dina tanah 7 tanah anu beda-beda, dijadikan ku Allah Nabi Adam dina tanah. Begitu Nabi Adam ngajepepeng can aya ruh, nu pertama dibere ruhna ku Allah adalah mata. Mata Nabi Adam ningali, pertama ditinggalian Nabi Adam katempo ku Nabi Adam, la ilaha Muhammadu. Nabi Adam hirup matana, begitu dibukakan mata Nabi Adam ningali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mantak urang ge ece, ieu mata urang tah mata urang, ieu mata teh anu bakal ngajadi cikal bakal bener jeung salahna urang. Lamun urang nempo ku mata dibarengan ku nafsu, mangka loba sasarna, loba sasabna. Lamun urang nempo mata ku Allah, urang inget ka Allah, mangka bener dina titinggalian urang. Awalna ieu mata ningali, tuluy nu kadua Allah mere hirup ka Nabi Adam ku leungeunna, hirup Nabi Adam leungeunna tah. Maka wajar ayeuna ketika mata ningali leungeun hayang nyabah, komok lamun aya pamuda nempo janda nu geulis bari juburna gede, hayang geran jabak we tah. Kadang-kadang aing ge lamun teu isin kana titel, lamun nempo nu jubur gede hayang nyaplok we kitu tah. Jadi pertama nempona kumat, terus leungeun hayang ger, karena Nabi Adam ge baheula kitu, hirupna pertama ku mata, nu kadua nu dihirupkeun ku Allah adalah leungeun. Kunaon eta Nabi Adam nempo pertama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Nabi Adam bertanya ka malaikat, cek Adam, malaikat ari eta Muhammad saha? Cek malaikat Adam, Muhammad teh anak maneh. Anak kumaha? Aing kawin ke encan manya boga anak. Cek malaikat, engke di akhir zaman loba nu teu kararawin tapi baroga anak. Aya di dieu nu teu kawin boga anak aya. Aya. Aya eueuh. Loba teu kawin tapi boga. Aya bener aya. Eueuh nya eueuh nya. Eueuh. Cek malaikat Adam eta Muhammad teh incu maneh, aing leuwih teu ka harti deui, aing boga anak encan manyang boga incu. Ku ari mah loba aki-aki boga incu tinan teu anakan kawin deui, anak nan teu kawin tapi geus incuan loba. Aya deui bae aya.
Akhirna Nabi Allah Adam alaihissalam panasaran keneh menta ka Allah, Gusti coba cek malaikat cenah eta Muhammad teh incu aing, coba Gusti ieu incu kula Gusti eta Muhammad teh, Gusti atuh jieunkeun awewe ka kaula. Akhirna Allah ngieun ibunda Hawa, saatos dijieun eta ibunda Hawa ku Allah, Nabi Adam begitu sare dihudangkeun ku Allah. Cek Allah, Adam hudang dam. Begitu Nabi Adam hudang, dihareupna geus aya ibunda Hawa. Kaget Nabi Adam ngarontok ka ibunda Hawa. Begitu Nabi Adam ngarontok, cek malaikat Jibril, Adam ulah wakamen rontok sia, kudu kawin heula. Kakarak Nabi Adam kawin jeung ibunda Hawa, saatos Nabi Adam kawin jeung ibunda Hawa, kakarak didinya para hadirin maharna make mas kawina adalah sholawat ka Nabi. Nabi nama can dilahirkan tapi geus diperingati Nabi Adam num pertama ngarayakeun kana mulutna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lantaran begitu Nabi Adam alaihissalam jeung ibunda Hawa kawin maharna adalah sholawat ka Kangjeng Nabi. Geus dilahirkeun tacan hebat, can dilahirkeun tapi geus terkenal hebat, can dilahirkeun tapi kabeh geus ararapal eueuh orang dieu anu boga anak can ge dilahirkeun geus terkenal eueuh. Kangjeng Rasul mah hebat jasa can dilahirkeun geus diperingati. Nu akhirna ruhna Kangjeng Rasul diturunkeun ku Nabi Adam kana anak-anakna, datang ka Nabi Ibrahim, datang kana Nabi Ismail, datang kana Sayyid Abdullah, kakarak nepi kana rahim Siti Aminah, kakarak urang carita lahirna Kangjeng Rasul. Begitu eta Siti Aminah ngandung Kangjeng Rasul para hadirin. Ndek dina waktos lahirna, lahir Kangjeng Rasul berbeda jeung lahirna orang dieu. Punten, ibu-ibu lahir orang dieu dina naon? Dina larangan sanes. Dina larangan. Sadayana dina larangan. Kangjeng Rasul mah lain dina larangan. Lahirna Kangjeng Rasul lain dina larangan. Tapi dina kitab Nihayatul Zen disebutkan Rasul dilahirkeun fauqal farji wa tahta surah, handapeun bujal luhureun larangan. Sakali deui Rasul dilahirkeun dina larangan sanes, fauqal farji dina luhureun larang, wa tahta surah dina handapeun bujal. Rasul dilahirkeun dina luhureun larangan, handapeun bujal. Bahasa ayeuna mah naon sesar gitu. Tapi lain di sesar. Rasul lahirna qoblal fajri sateuacan fajar jam 4:10 Rasul lahir. Siti Aminah begitu Kangjeng Rasul lahir meulah eta luhureun laranganana. Meulah urang ngaji kitab Qisosul Anbiya intikal Qiso dina kitab Qisosul Anbiya begitu waktos lahirna Rasul meulah eta luhureun larangan Siti Aminah. Meulah parak-pak lain dina larangan, sabab larangan na tempat nu kotor. Mustahil Rasul ditempatkeun ku Allah dina tempat nu kotor. Muka tah patuangan Siti Aminah muka berelek muka nu kaluar lain orok heula, nu kaluar cahaya heula. Di mana cahaya datang ke hiji daerah, maka daerah tersebut bakal jadi Islam. Seluruh dunia waktos ayeuna nu jara di Islam adalah patilasan cahaya waktos lahirna Rasul. Datang ke Mekah, alhamdulillah Mekah jadi is. Datang ke Madinah jadi is. Datang ke Indonesia jadi is. Begitu rek asup ke kampung Gunung Langkap, eta cahaya mundur maju. Cahaya mundur kunaon eta cahaya mundur maju cek cahaya aing asup ieu ka Gunung Langkap, ku orang Gunung Langkap Islam nama Islam ngan loba nu tirok salat Jumat. Benar. Aing asup ieu ka Gunung Langkap, heueuh Islam nama Islam ngan loba nu tirok puasa Ramadan. Aya. Aing asup ieu ka Gunung Langkap, heueuh Islam nama Islam ngan loba anu naringgaleun ngaji. Bener. Aya anu ninggalin ngaji. Bahaya ece. Engke urang lamun ninggalin ngaji paham pura kaduhungna engke di poe kiamat pangpohara-poharana jalma anu sok naringgalin ngaji. Asadun nas yaumal kiamah cek Rasul nu pangpohara-poharana jalma yaumal kiamah dina poe kiamat adalah mandalma-jalma amkana nu diberi kesempatan nu bisa hukasi jalma tolabul ilmi neangan ilmu tapi walam yatlubhu henteu neangan jalma kana ilmu pangpohara-poharana narangsa di poe kiamat jalma nu sok naringgaleun komo aya di lembur aing mah jam 7 isuk berangkat balik jam 10 peuting
salat ditinggalin, ngaji ditinggalin, anak teu dipagahan. Naudzu lain ulah neangan duit sok da aya rukun Islam nu nomor kalima, rukun Islam nomor kalima ibadah haji butuh kana duit sok neangan duit ngan ulah ninggalin ibadah. Ieu mah anak ditinggalin teu dipagahan, anu wajib magan anak bapak tak kiai. Kunaon ku bapak teu dipagahan, sibuk neangan do dititipkeun ka kiai teu kaburu neangan do sibuk magahan anak ba. Arti teu ngomong arti teh sekali dia harus dengar arti lah. Nu wajib makan anak bapak tak kiai kunaon teu dipagan ku bapak, sibuk neangan do dititipkeun ka kiai teu kaburu neangan do sibuk magahan anak ba. Arti teu ngomong osok mere ka kiai ih boloon ngaranna teu ngarti. Etapan anak ibu tia urus usia 5 tahun leho ngolol ngaji di mah kiai atuh hordeng kiai beak leho mere-mere jeung melikeun rinso atuh. Masya Allah ece nu akhirna eta lah ditinggalin pamajikan teu dipagahan, anak teu dipagahan, neangan duit tabeng, maka mata kolbuh bakal paeh hatena lamun jalma tilok ngaji Pak. Lamun orang dia hayang bararungah kajenteun boga hutang, kajenteun boga masalah, koncina hiji ulah tinggalin ai kitu kumaha Allah nu ngomong cek Allah qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad bi fadlillah ku sabab fadl Allah. Nu dimaksud fadl Allah dina kitab Ruhul Maani juga genep adalah al ilmu jalma nu sok ngararaji. Wa bi rahmatih jeung ku sabab rahmat Allah, rahmat Allah anu dimaksud adalah lahirna Rasul. Ku sabab Rasul mesti dilahirkeun, ku sabab urang sok ngararaji, pabidzalika falyafrahu, mangka berbungah-bungahlah, mangka senang-senanglah. Jalma anu ngareakeun mulut mah bakal bung, jalma anu ngaji mah bakal bung. Mantak eueuh deui saalam dunya nu paling bungah iwal ti santri. Santri mah teu boga beas, santri mah teu boga duit, tapi bungah bae. Kunaon sababna? Ngaji santri mah putra putri ibu di kapasantrenkeun lain jeung nitah boga duit, lain jeung boga jabatan, lain jeung boga harta, tetapi jeung nolongan bapak ibu na engke di jembatan Siratal Mustaqim anu baroga anak di pasantren. Insyaallah di Siratal Mustaqim ku anakna bakal diselamatkeun. Baroga anak di pasantren araya gaduh putra putri di pasantren anu teu gaduh minimal kudu boga minantu santri. Minantu ibu nu bakal nyelamatkeun ibu jeung mitohana di jembatan Siratul Mustaqim. Hayang boga minantu santri Pak, hayang boga minantu santri, hayang boga minantu santri. Leungeunna budugan. Di mana santri nu leungeunna teu budugan? Santri mah leungeun budug ge lain adab tapi rahmat ti Allah. Rahmat eta mah budug ge kana santri mah rek dijieun gagah ku. Punten orang dia aya nu sok merak cabe, aya sok make tai embe teh hayam henteu bau tante hasilnya bagus henteu. Sarua santri ge di mana lamun geus budug hasilna bakal gagah. Jadi di dieu lamun santri can budug geurang ngadoa ka Allah, ya Allah pasti abdi budug. Aing carita ieu, aing dongeng aing baheula kula keur masantren di Cangkudu tahun 80, leungeun kula budug. Leungeun kula budug. Hulu raradang. Aing mah baheula keur dikobong tilok make calana. Eta lamun make samping rapat geus loba getihan teh atuh raradang. Baheula eta keur raradang kitu hate hayang boga kabogoh. Iya tuh sarua santri ge boga hate ieu. Akhirna kula nganjang ka kampung Sidagel. Ka kampung Sidagel kula nganjang. Tah. Begitu kula nganjang kula. Nganjangna santri mah beda jeung budak sakola. Ai budak sakola mah nganjangna malam Minggu mau apel jeung martabak. Santri mah nganjangna malam Jumat bari mau menyan. Cek aing ditolak dibeulem wae. Mantap di dieu lamun santri kudu jago peletna ku aing. Poe ieu keneh dijajahkeun pelet jeung santri ya. Dijajahkeun ku aing ka santri. Nyerahkeun basa kula ka kolot-kolot sareng ka guru-guru sareng ka Gusti nu masuci rek nerapkeun asian jeung kasemaran supaya si anu sing resep ka aing. Bersipuh panyipuh nu disipuh pangauruh biasa pangapisa ijab ku Allah rangting ku Nabi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asian aing sileget teureub si teuteul si amureunteul si rentek sing tere daek sarentang sing tere datang nu jauh masing kaeureut nu deukeut masing kapurut
Purut hatena si anu sing resep ka aing katalar henteu mangkaning teu bisa diulangi deui. Aya hiji deui bisi cenah cek nu santri teh mulai untung direkam aya hiji deui ku aing nu teu dibaca kunan sababna sabab aing boga anak parawan bisi melet anak aing eta kula nganjang ibu nganjang kula ke kampung Sidagel lamun aya alumni Cangkudu mah apal Sidagel batur kula orang Cijakut tah Kiai Haji Cecep tah batur kula eta kula akhirna manganjang di Sidagel imah calon mitoha kula nu teu jadi gigirna aya kuburan di dinya aya kuburan kula uluk salam di hareup assalamualaikum assalamualaikum waalaikumsalam dibukakeun ku ibuna teh bade ka sahajang ka putri ibu tuh lewat kuburan tuh astagfirullahaladzim. Nah, aing nganjang ka anakna titah nganjang ka mayit. Lah juga kuburan ka mana ibu engke ka kuburan, ka dapur kadinya, engke uluk salam di dapur, ke dibuka pintu ku ibu. Atuh aing ka dapur, kadania ka kuburan heula. Di dapur kula uluk salam deui. Assalamualaikum, assalamualaikum, waalaikumsalam. Hayu jang geura calik di mana ibu jauh tempat diuk. Eta cenah tungku, astagfirullahaladzim. Eta kula ditadukna tungku, lagi dicekel ku kura tungkuna haneut keneh. Aing diuk setengah jam cek aing naon ya aing ditadukna tungku sadar aing titah ngarera buduga aing meureun menang setengah jam deui jadi total sajam jol aya saingan aing orang Cadasari si eta mah mawa motor Honda Win make jaket Pertamina pagawe pom bensin santri tak aing heueuh disaingan ku pagawe pom bensin begitu si eta nu motor Honda Win uluk salam diasupkeun titah diuk dina sofa dibere susu dibere kue konghuan aing sajam can dibere nanaon kakalak memang telila didinya diantaran aing cai nu geus loba endekan jeung kue dituruban ku daun cau ku aing diinum caina hanyir horeng cai seeng dibukakeun eta kue horeng ranginang lepet sedih tante 25 tahun kemudian ing sabaraha tahun kemudian 25 tahun kemudian aing geus cicing di imah geus istiqomah aing nyieun imah beres meuli mobil 7 aing meuli sawah dilarang ku pamarentah ulah dibiakeun cenah karunya nu lain kaju aing diondang caramah ka Palima mawa 3 mobil diuk dina mobil Alphard begitu datang ka Pasar Baros kapanggih jeung emak mana jeung nu nolak aing teh ternyata mobil angkot deh kieu cek aing ka supir buka jendela nah katempo aing sombong tante baheula aing keur budugan hulu koreng ieu lah naon jubur rapet samping baheula aing titah diuk dina tungku aing nu dihareup mah dina sofa dibere susu aing mah cai seeng eta ibu-ibu sombong tante nya aing mah nyombongan jelema sombong sodaqoh aing mah begitu dibuka ku supir tet eta tempo ku makna apal meureun ngadenge ngaranna aing ih jaakang naon laju ditanya kumanehana bade ka mana kang ka kuburan aing inget keneh aing kita ka kuburan laju kukula ditanya kukula ai si bapak aya keneh bu waduh kang si bapak mah tos ninggal genep sasi ka tukang innalillahi wa inna ilaihi rajiun laju cekula teh ai minantu ibu tianu pagawe pom bensin aya keneh geus kang ulah ngomong si edan si tolol nah si edan si tolol ja baheula mah dibere susu ieu mah ciseeng ieu mah atuh si eta mah mitoh hapaeh nek dibelem ku bensin cek aing ge kawinkeun jeung ieu lamun kawin jeung ieu 40 peuting koeng jajikeun ku santri orang ngomong kieu atuh kang ayeuna bae geus neng tos jadi janda aing na oga susu nang serayut kira-kira kaduhungeun tante orang Gunung Langkap orang Cigemblong lamun orang Cigemblong nolak santri ayeuna kusabab kahinaanana kusabab modelna kusabab hinana santri kusabab budugna santri ulah salah orang Cigemblong 25 tahun kemudian orang Cigemblong bakal kaduhung kayak geura mantak lamun aya santri nganjang karompok ibu geura asakeun sarimi bere susu berean endog sarimina jeung sangu engke dek balik bere duit 100.000 jeung samsu sabungkus cocok henteu lamun cocok santri peuting nah ngaranjang kabehan sekalian sabulaneun be balik meuli motor sia
Masya Allah. Para hadirin jamaah rahimakumullah, santri maulah digagabakeun ibu. Eta santri geus boga karomah, lamun can boga karomah dikobongna moal bertahun. Dik di mana betahna coba geura saregel jeung tumbilah. Lamun teu boga karomah eta santri moal betah dikobong moal. Ibu punten ieu kula mah ieu ringrang kuari, ringrangna kunaon? Ringrangna eta santri kadang-kadang ku masyarakat sok dipika hewa. Pugu eta santri datang ke lembur urang teh neuk mere barokah. Neuk mere barokah ibu. Ieu mah santri ngaladaun cau hiji doang geger. Rame make diomong-omongkeun cau aing beak ku santri pugu daunna doang. Bener. Kowe ngebejakeun hayang teu urang dieu jadi bos cau hayang teu. Caunana dipalingan ku santri. Hayang teu jadi bos kadu aya teu di kadu. Ayahnya hayang jadi bos kadu hayang kadu nanah dipalingan ku santri. Lamun hayang jadi bos hayam hayang nanah dipalingan ku santri. Santri mah dong rek ngabiakeun padahal rek nambahan. Lamun orang dia hayang jadi bos baju, hayang jadi bos kutang, hayang jadi bos cangcut nanah diporosotkeun ku santri. Percaya henteu aing nek dongeng deui bae nek dongeng eta kula caramah di Majak Citeras Kampung Pasir Sireum di ujung Rangkas di beh ditu balik jam 10 kula balik jam 12 datang ka imah eta panitia poho meureun teh mere dahar aing lapar. Aju nelpon kula ka adik kula, "Di, ieu kakak lapar, Di." "Oh, coba nyangu goreng, Di." "Nya, Kak." Nyangu goreng adik kula, beres adik kula nyangu goreng asak. Nelpon ka kula, "Kak, sangu goreng tos asak." "Heuh, kakak ka ditu." Eta kula lempang ti imah ka imah adik kula ngalewatan sababaraha asrama budak, ngahalewatan asrama lalaki, di hareup asrama lalaki aya tangkal buah takos kitu tah. Tangkal buah tuh seperti gitu tuh. Cekula ieu buah sabulan deui asak. Sabulan diasak meunang meureun sakarung mah. Dahar bae kula di imah adik kula, beres dahar kula ngalewat di kana tangkal buah geus eueuh teh nyesai jajan. Ieu mah keur kira-kira ku santri tak kulalai. Ku santri tak kulalai. Hah? Tuh lah fitnah mama lah fitnah. Santri mah memang lagi kasalah-salahkeun bae. Leungit sendal di masjid ku santri. Leungit cangcut nu keur dipoe ku santri. Naon urusana santri jeung cangcut aing mah aneh. Sakali deui kulalai tak ku santri. Menyalalai beak sabatang. Leuwih teu ka harti aing mah. Masya Allah, akhirnya tak kula mikiran dia mah santri kabina-bina buah aing make beak. Eta kula neuk salat tahajud teu jadi ja inget kana buah. Aing neuk maca Quran teu jadi inget kana buah. Aing ngalamun be aing bari ngarokok. Menang tidinya tos salat subuh aya tamu datang. Assalamualaikum, kumsalam. Di mana Bapak? Kami ti Indramayu. Rek naon ka dieu? Ieu bade nganitipkeun putri akang hoyong masantren di dieu. Oh, atos administrasi ka kantor, atos akang. Oh, ngan hampura akang, ieu kami ti Indramayu dongkap ka dieu teh nyandakna naon? Ngan ieu nyandak buah dina mobil elak 20 karung. Astagfirullahaladzim. Anu di dahar ku santri sabaraha? Menangna sabaraha? Lain aing nu gagah, santri nu gagah, santri nu boga karomah, lain aing nu gagah, santri nu hebat. Di dahar ku santri mah doang-doang rek ngabeakeun, horeng rek nambahan. Eta santri gagana kos kitu. Mantap urang ulah ngainakeun santri dulur. Ulah gagabah, sabab eta santri ngajina geus meunang karomah. Sanajan dek paham teu paham ngajina manehna mah betah bae dikobong. Sanajan ngaji teu ka harti, sanajan ngaji teu ka paham, balik ka imah mah bisa eta santri jadi kiai balik ka imah mah. Ih, loba batur kula dikobongna tukang morain bola bae, datang ka imah kunaon jadi kiai. Ih, Masya Allah, mantap urang ge lamun hayang bungah mun hayang gagah ulah eureun sok geura Pak Bu punten kajenteun boga hutang, kajenteun urang keur boga masalah, kajenteun urang keur boga problem, yuh ulah eureun ngaji sabab moal bener takwana seseorang lamun teu ngaji. Amun urang bener takwana Allah nu memberikan mahroja. Wa may yattaqillah, sahajalma nu bertakwa ka Allah yaj'al lahu mahroja, maka Allah nu bakal memberikan solusi di dalam kehidupannya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah yang akan memberikan rezeki dari sudut pandang yang tak terduga. Moal terjadi konsep takwa yang sesungguhnya lamun jelema teu
mual terjadi. Da ai takwa teh mentaati perintah Allah. Salah satu perintah Allah adalah salat. Mual bener salatna lamun tilok mual bener salatna. Da salat bener teh kudu ngaji. Masya Allah para hadirin jamaah rahimakumullah. Ieu mantap ulah eureun ngaji neuk kaharti neuk teu kaharti urang kudu sabab sanajan ngaji teu kaharti teu kapaham hate bakal aing dongeng dewe nu kadua ieu. Ngaji mah Pak neuk kaharti teu kaharti bakal bersih hate. Eta kula mah pan masantren teh masantren umur 8 tahun. Umur 8 tahun kula mah geus dalungkeun ku abah kula ke pasantren. Datang di pasantren kula menang 1 tahun balik usia kula ka 8 tahun. Datang ka imah kula abah kula keur macaan kitab be nurut ulang cek kula neuk naon bah macaan kitab bae manfaatna cek abah kula cek sia manfaatna ge cek aing aya loh baca ku sia dibaca ku kula eueuh bah teu kaharti aing atuh 8 tahun maca kitab aing teu kaharti cek abah kula geus kieu bae burungan ieu aya karung urut wadah hareng karung urut wadah nyokot cai jika ditu kamu sholat bawa ka dieu ka abah eta kula nyokot cai kana karung urut wadah hareng dibawa ka abah kula atuh saat bocor nyokot deui 2 kali datang ka abah kula saat deui nyokot 3 kali datang ka abah kula saat deui sampai 10 kali kula bulak balik saat deui ngomong ka abah kula bah manfaatna geus ganti belak ku ember cek abah kula cek sia manfaatna ge nyokot deui sia pake karung sakali deui supaya 11 nyokot deui kula ka nak mushola pake karung datang ka imah abah kula saat deui bae cek kula tuh bah eueuh manfaatna cek abah kula cek sia manfaatna ge heueuh caina mah nu kawadahan ngan karung urut wadahar tadina kotor jadi caina nu kawadahan teh tapi karungna sarua ngaji nu kaharti ngaji nu kapaham tapi hate bakal geus ngaji ulah eureun ngaji di tiap-tiap lembur, tiap-tiap musola aya pengajian tiap malam mingguan, tiap pengajian seminggu sekali. Ulah eureun, masyarakat lamun hayang hidup bener, ulah eureun ngaji. Masyarakat lamun ogah katung dina poe kiamat ngaji, geus kajeun ngajina mah neuk kaharti teu kaharti ngacedok we di tempat ngaji. Kenge hate bakal bersih. Masya Allah tapi lamun orang teu ngaji para hadirin mata kolbuh bakal poek hatena lamun hate geus poek maka dareukeut kana kakupuran lamun geus dareukeut kana kakupuran bahaya neuk ngawinkeun anak neuk hajatan aya keperluan hayang naik jabatan hayang akur rumah tanggana moal ngomong ka kiai moal ngomong ka ustad datangna ka dukun eta ka maca koka orang dia orang langkap gunung ya orang gunung langkap neuk ngawinkeun anak datang ka dukun bah ieu kula neuk ngawinkeun anak kumacarana nu ondangan supaya rame tapi ulah dararahar balon tanda dijawab ku mbah takokak gampang sia eta mah kawinkeun anak sia tanggal 1 Ramadan batur keur paruasa anu kadua bah ieu geus rek turun hujan nih bah ieu geus poek ieu di dieu mah keur wengi turun hujannya berkah iya berkah di lembur kula mah di ditu geus sabulan setengah teh hujan-hujan kamari hujannya kakara ge boga rencana rek muludan ku Allah geus ditaburkeun berkahna ti heula Masya Allah ieu ge insyaallah beres muludan hujan deui bae di lembur kula geus sabulan setengah teh hujan-hujan tanu ge geus telak geus baheula Masya Allah di dia mah keur kamari hujan barokah can ge urang muludan geus ditaburkeun ku Allah barokah atuh komo geus beres muludan ge akhirna eta lah nu deuk hajat mah pan ogah hujan nya ogahnya ayeuna orang langkap gunung teh orang gunung langkap bebe jadi ka dukun bah kumacarana ieu teh keur usum hujan kumacarana keur ngawinkeun anak engke ulah turun hujan cek mbah gampang sia eta mah di lembur sia di gunung langkap di ditu aya teu janda saimah 3 maksudna kumaha bah hiji imahna nu ngeusina janda 3-an aya bah kumahakeun paling cangcutna ku sia lajeng geus kitu kumakeun bah ngala daun cau amparkeun daun cau asupkeun eta nu 3 ngeuretan sia cabe bawang bawang putih jeung kunir nu loba ai kitu kunaon bah hangru lajeng geus kitu kumakeun bah seupan 2 jam bae bah ari eta naon ngaranna nyapai sangcut kehe lajeng kumakeun bah gantungkeun dina puade moal turun eta atuh heueuh pai sangcut moal tur hujan manah dordar noh dur dar gelap aya di dinu kitu aya
kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata neuk naon urang magawe kana pakuburan padahal urang teh bakal maut RT bakal maut lurah bakal maut camat bakal maut kiai bakal maut ustad bakal ninggal santri bakal ngarantunkeun para tokoh-tokoh masyarakat ketua DKM pengurus musola bakal naringgal RT modal kiai ge bakal maut kabeh ge bakal RT ge bakal modal ustad bakal ninggal. Masya Allah nalika urang maut yang nu bakal balik tilu perkara ece nu kahiji ruh kamana ruh balik nawa amaruhu yarjiu ilallah ruh urang bakal balik ka Allah ieu ruh pamereti Allah dina yuswa 4 sasi dina nebet kandungan ibu urang diasupkeun roh ti Allah maka nalika maut bakal balik deui ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nomor kedua amal kamana amal balikna wa amaluhu yarjiu ila nafsi pagawean urang di alam dunia bakal balik deui kana awak urang sorangan melak hade dibayar melak goreng dibayar punten ece punten babari awewe mah mun hayang ka surga teh babari aya 2 jalan awewe mah babari jasa ka surga ibu moal dihisab moal make siksaan deui hayang teu hayang bener moal dihisab langsung ka surga hayang pintu surga dibuka hayang izinan salaki nyandung siap bapak cocok henteu bu ka surga neuk diizinan kunaon loba jalan bisi nasab. Masya Allah para hadirin jamaah rahimakumullah ibu-ibu mayu mere cai doang kasalaki ganjarana umroh osok ayo mere cai kasalaki ganjarana mere dahar kasalaki osok ganjarana hajian gede ente mere cai kasalaki ganjarana mere dahar kasalaki ganjarana sakali molototan salaki dilaknat ku Allah aya keneh nu molototan salaki geus eureun bisi ngahalangan asupna ka surga. Para bapak ngana pakohan kanu jadi pamajikan keluar kesang jeung napakoh ngana pakohan jeung pamajikan ngana pakohan jeung anak pamajikan mangka muruluk dosa bapak kabeh eta. Jadi bapak-bapakna ulah kor ibu-ibuna ulah molototan. Masya Allah para hadirin ialah awak kurang sakabehna amal-amal nu dipigawe di alam dunia melak hade bakal jadi hade melak goreng bakal jadi goreng pak sakabehna perkara nu ku urang dipigawe di alam dunia bakal terjadi bakal kapanggih engke di yaumil jaza melak hade panggih hade melak goreng panggih goreng. Nomor katilu adalah jasad kamana jasad balikna wa ama jasaduhu yarjiu ila dud jasad bakal balik di dahar ku bilatung awak mah di dahar ku bilat hayang di dahar ku bilatung hayang aman lamun hayang aman dawamkeun maca surat kahfi jeung surat tabarok lamun hayang aman dawamkeun surat tabarok jeung surat aing rek dongeng nu katilu aya orang Jakarta preman pinuh awakna ku tato kawin jeung orang kadomas beres kawin manehana rajin ngaji cekula orang kadomas lamun hayang awak ogah di dahar ku bilatung dina jero kubur dawamkeun surat tabarok jeung surat kahfi manehanana urut preman ngaji teu bisa akhirna rek ngaji ka kula isin ngaji ka santri kula ti alif-alifan alif jaber a ba jaber ba ta jaber ta cek santri kula baca pak Mahabharata teu bisaeun terus sampai ka pinter terus sampai bisa maca Quran eta kula lamun ka masjid kadenge ku kula manehna keur maca tabarakalladzi maca lagi menang 2 tahun ngadawamkeun surat tabarok manehanana ninggal beres manehana ninggal dikubur menang 2 tahun eta preman ninggal pamajikanana ninggal
pamajikanana ninggal dikuburkeun caketeun eta si makom preman dikuburkeun digali jeung pamajikanana digali geus jero kaluar eta mait urut preman geus 2 tahun ulahkeun awakna boehna ge putih keneh hoyong kitu ibu bapak hoyong dawamkeun surat tabar jeung surat kah aing mah inget ka nenek aing eta nenek aing mah baheula lamun tos salat maghrib sajadahna tilok ditilepan deui diamparkeun bae mukna tilok dibuka langsung nyokot kana Al-Quran maca Quran nenek aing mah beres Quran langsung salat isya beres salat isya ditutup ku Quran maca surat tabarok jeung surat kahfi nenek aing baheula kos kitu aing mah inget bae ieu di dieu sok aya nu tos salat maghrib maca Quran tos aya insyaallah ahli surga kabehan tapi loba anu nyekel Quran loba anu langsung nyekel handphone insyaallah ahli handphone ya Allah ya Rabbi masya Allah para hadirin aing mah nu paling sedih deui nu paling sedih ku ari geus loba jasa rek kaum bapana rek kaum ibuna di imah masing-masing terbogareun Quran tebarogaeun hanca Quran nama aya saimah Quran hiji bener imahna hiji Qur'ana coba kuari handphone saimah imah hiji handphone hiji tak atawa sapangeusih aing mah sedih ya Allah bahkan loba jamaah nu area di dieu henteu bogaeun hanca Quran di imahna masing-masing loba aing ngamaklum eta mah punten jalma awam aing ngamaklum aing jalma anu bararodo wajar teu maraca Quran ngan loba jasa kuari ustad di imahna teu bogaeun hanca Quran masing-masing masya Allah aing mah sedih neuk kumaha alam dunia bisi meleduk atuh ka ustadna teh maca Quran aneh aing mah aneh ustadna sibuk bae ngomenan handphone masya Allah ya Rahman ya Rahim neuk dibawa ka mana ya alam dunia para hadirin jamaah rahimakumullah lamun hayang awet oga di dahar ku bilatung dawamkeun surat tabarok jeung surat insya Allah para hadirin jamaah rahimakumullah masya Allah aya deui hususiat jeung kaum bapa ieu mah kaum bapa moal di dahar ulahkeun ku bilatung seuneun naraka moal ngadahar seuneun naraka moal ngadahar ka urang Pak pagaweana saminggu sakali bari 10 menit kebal tante Pak hayang tante moal didahar ku seuneun neraka moal hayang Pak di mana imam sholat Jumat assalamualaikum para bapak ulah waka keluar mata heula musabat Fatihah 7 kulhu 7 palak binas 77 haram awak didahar ku seuneun neraka insya tapi ironis Pak lamun imam sholat Jumat uluk salam loba anu keluar loba anu maca kuarima ulah kuarima maca musabat da moal 10 menit acan kuduna engke kerjasama jeung ibu-ibu bu di mana poe Jumat ibu osok ngadamelkeun kopi jeung salaki osok bener tak engke dina salakina keur di masjid ibu keur nyeduh kopi anu panas teh engke bapakna datang di masjid taros ku ibu bapak tos we di masjid mohon mama laju bapak maca musabaat henteu banjurkeun kopi kana beungeutna aing mah hewa atuh kebeul henteu kan 10 menit masya Allah para hadirin jamaah rahimakumullah urang teh sadayana bakal saya nu dicontohan maut Pak RT teh palurah apa Pak Camat Pak Camat teh nya Pak Sekmatnya Pak Camatnya kabehan ini bakal mautnya Pak Sekmat maut Pak Sekmat urang ge bakal Pak Sekmat maut diasupkeun kana liang lahat urang ge bakal asup kana liang lahat ece punten ieu tah pipi urang anu putih pipi urang anu bersih diasupkeun kana liang lahat ditempelkeun kana taneuh pipi nu di skincarean pipi anu dibagus-bagus kabeh ge bakal asup kana liang lahat tazallulan karena rasa hina Pak ditempelkeun kana liang lahat disanghareupeun ka kiblat masya Allah nyang hareup ka kiblat kabehan ngacepepeng di jero kubur bayangkeun kurang-urang keur di jero kubur kabehan Pak ditutup ku tataban
anak nyengcerikan bapak ngagojot di jero kubur anak ngan saukur ningali padahal nu dibiaya anak-anakku bapak padahal dibela ku bapak padahal di segala rupa disayang jeung segala napako jeung segala rupa pembelaan bapak kan jadi anak ketika bapak nak ngagojot di liang lahat anak teu bisa kukumaha ngan sabatas ceurik doangan ogah ngabatureun di jero kubur bahkan yang ironi ketika bapak nak kakarak di kubur anak nangis haliwuk masalah warisan aya Masya Allah eta pacamat ya pasekmat di jero kubur pak diantar ku tatanggana baralik deui kabehan eta pasekmat ngadenge karena suara sendal dina eta di luhur pasekmat ngadenge karena suara sendal kecrak-kecrak na kadenge kecrak-kecrak kadenge pak urang ke di jero kubur ngadenge karena suara kecrak-kecrak sendal di luhur kadenge pasekmat hudang berarti begitu hudang pasekmat dihareup nangis dua malaikat ditaros pasekmat ku dua malaikat pasekmat maling besaskinnya pasekmat maling duit jalannya kira-kira pasekmat bisa ngajawab moal Allah nu ngajawab dina surat Yasin urang babarengan al yauma nahtimu ala wa tuqal aidi wa tas arju bima kanu katalar insya apal maknana taya tabalona al yauma nahtimu ala afwahim dulur pada hari itu ke di jero kubur ieu sungut urang geus moal bisa ngomong sungut urang dikunci sabab lamun ngomong make sungut lo babo lamun ngomong make sungut lo babo mangka sungut geus dikunci moal bisa ngomong kukumaha ditanya pas sekmat ku malaikat hei sekmat sia maling duit jalan dijawab sungutna dikon waktu kallemona aidihim leungeun anu ngomong cek leungeun iya malaikat aing nu malingna wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun jeung suku nu bekal bersaksi atas apa yang telah kita kerjakan pak makawe naon bae urang di alam dunia makawe maksiat naon bae di alam dunia nyokot peuteuy hiji boga tatangga nyokot buah hiji boga tatangga nyokot taneuh sapaculan boga tatangga nyokot naon bae boga tatangga bakal kapanggih engke didinya dina poean harita sabab suku nu bakal nyaksikeunana leungeun nu bakal ngomongkeunana pacamat ulah macem-macem ulah nyokot hak masyarakat ulah nyokot hak rakyat sabab saeutikna anu bakal dicokot ku pacamat bakal piak engkena kapanggih dina poean kiamat lajung geus kitu naon gitu teh entos keula tuh keula gitu oke sebentar Zap. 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 Nah, enggak. Zap. Terus pak akhirnya eta pasekmat ya ditimbang amalna berat ke belah kiri kira-kira bagus tak goreng ditimbang amalna berat ke belah kiri cek pasekmat ya tolong di ditu aya kiai mah di ditu napa di alam asarna kana mobil Pajero cek pacamat kiai tolongan cek eta kiai kasihan deh lu pasekmat sedih tante pasekmat aya nu nolongan teh di dituna Allah nu ngajawab dina surat Abasa cek Allah yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani dina poean haritang ke dalam masyar bapak jeung anak masing-masing pamajikan jeung salaki masing-masing pak camat jeung masyarakatna masing-masing bari sataranjang pak di alam mahsyar urang kabeh sataranjang
sehingga Siti Aisyah naros ka Rasul, ya Rasulullah atuh eta lamun sataranjang mah isin meureun ka tempo babogaanana. Cek Rasul, boro-boro boga isin puguh harita henteu bisa mikiran ka isin, mikiran ge dosa nu aya dina awakna. Masya kapanggih moal kurang di alam masar ge kapanggih moal. Laju eta pasekmat sedih tante aya nu nolongan moal jol Allah kadinya cek Allah, hei pasekmat jabannya saya tanu kusa dibawa pasekmat Gusti, sekmat mana Cigemblong Gusti, cek Allah heuh geran ka narakakeun, geran ka narakakeun, geran ka ditu ka narakakeun. Siap Gusti, sedih tante aya nu nolongan moal aya. Begitu pasekmat direk diasupkeun ka neraka pokna teh dina caketeun pintu neraka aya manusia nu panggagah-gagahna, manusia nu panghebat-hebatna, wastana habibana wa safi'ana wa maulana Muhammad. Kangjeng Rasul calik we dina caketeun pintu neraka ningali pasekmat dikakandar ku Jabaniyah ke Kangjeng Rasul, hei Jabaniyah sanu ku sarikandar sekmat Muhammad dibawa ke mana? Ka neraka Muhammad. Asupkeun ka surga Muhammad tanggung jawab. Muhammad pasekmatna ieu mah sok malingan duit jalan. Asupkeun ka surga Muhammad tanggung jawab. Muhammad Allah jeung timbangan amalna nu beureut ka kiri, Allah nu miwarang ka neraka. Asupkeun ka surga Muhammad tanggung jawab. Lagi cek malaikat Jabaniyah, Muhammad ari kitu mah aing rek bebeja heula ka Allah, dabongan tadi cek Allah kita ka neraka. Cek Kangjeng Rasul jig sia lapor ka Allah, lumpat malaikat Jabaniyah ka Allah, begitu datang di hadapan Allah, ya Allah izin Gusti ieu sekmat rek dasupkeun ka neraka dicegat ku Muhammad. Kumaha cek Allah, cek aing ge tadi gegeraan pandai ngomong tadi gegeraan sia mah lambat kaburu kacegat ku Muhammad, aing teu bisa nolak karena kahayang Muhammad. Laju cek malaikat Jabaniyah, mah eta Gusti laju ieu sekmat kumaha tuh urusana, geus kumaha Muhammad teh bejakeun. Datang deui malaikat Jabaniyah ka Kangjeng Rasul, Muhammad hebat amat ieu pasekmat nu tadi narek ka neraka jadi sampai terjadi kunan sababna. Dijawab ku Kangjeng Rasul, sabab dina poyan Salasa di kampung Gunung Langkap didinya ayam mulud aing. Di mana lamun aing ayam muludan aing hadir di eta tempat. Di mana lamun aing geus hadir wali-wali sakabehna hararadir. Di mana lamun geus wali-wali haradir mangka tempat eta bakal jadi tempat nu barokah. Tadina di dieu jalma nu tilok salat ziyadatal khair, tambah-tambah kabagusan. Aing ngaran barokah teh ziyadatal khair, nambah kabagusan. Nu can resep salat Jumat tadina jadi bakal daek salat Jumat. Anu tadina masih ngalunjak anu jadi salaki bakal hade, anu salakina tadina koret bakal bager, pamuda anu keur nareangan duit usaha dilancarkeun rezekina bakal barokah kunan sababna aya wali Allah, kunan sababna wali Allah datang aya Kangjeng Rasul. Laju Kangjeng Rasul aing hadir di dinya di kampung Gunung Langkap aing hadir sakabehna ku aing anu hadir ditulis dina pulpen, ditulis dina kertas make pulpen, ditulis ti A sampai ka Z saha nu hadir aing janji sakabehna ku aing rek disapaatan. Tadina pantes henteu urang ka surga, tadina keur ti heula pantes henteu ka surga. Ku sabab muludan jadi pan, kunan sababna sabab syafaat ros. Mantap cek aing kang pang goblok-goblok na jelema lamun ogah muludan, pang tolol-tolol na jelema ogah ngariung muludan, berarti ogah panggih jeung Kangjeng Ros. Ngan eta cek Kangjeng Rasul aing deuk nulis ngaran pasekmat pulpena kabeakan. Berarti Muhammad pasekmat man tadi ditulis henteu ngan spesial nu paling istimewa nu paling mulia dina poean ayeuna adalah Bapak Sekmat. Alhamdulillah horeng nu paling mulia nu aya dina hate Kangjeng Rasul mah lain urang, horeng mah Bapak Sek. Untung Pak Sekmat datang kana muludan sehingga Pak Sekmat nu paling mulia. Malaikat Jabaniyah naros deui, Muhammad hebat amat eta Pak Sekmat sampai nu paling mulia sabab dimuliakeun ku Allah. Lamun geus jadi pejabat darek kumpul jeung ulama, ngan jadi pejabat darek ngahiji jeung masyarakat,
jadi pejabat teu eureun kana ngaji mangka itulah jalma nu paling mulia indallah munggu Allah. Sabalikna lamun geus jadi pejabat tilok kumpul jeung kiai, lamun geus jadi pejabat tilok ngahiji jeung rakyat, lamun geus jadi pejabat henteu mencintai kana masyarakatna mangka pejabat anu paling dilaknat ku alam, dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala, jeung alam pun akan marah karena pejabat tersebut. Maka orang doakeun ieu pasekmat jeung pejabat nu lain mudah-mudahan cinta kana para ulama, cinta ka masyarakatna, berbuat adil jeung rakyatna. Amin ya Allah ya robbal. Akhirna malaikat jabaniah naros deui Muhammad nomor kahiji nu paling mulia pasekmat, saha nomor kadua ceuk Kangjeng Rasul, nomor kadua nu paling mulia adalah tukang salon. Tukang salon mulia ieu. Ku urang mah dihina-hina horeng ku Allah mah dimulia. Kangjeng Rasul ngamuliakeun, laju malaikat jabaniah penasaran, Muhammad hebat amat tukang salon mulia kunaon sababna? Sabab anu hadir mah ti dieu ti jam 8 balikna gahen ngoberkat tukang salon mah ti kamari keneh geus tes bae. Bener. Ye ku urang dihina-hina horeng ku Allah dimulia. Sarua ece. Kade bapak mun urang ngahinakeun ka jalma nu dimuliakeun ku Allah mangka jadi hina urang kabehan. Ulah coba-coba ngahinakeun ka jalma nu geus dimuliakeun ku Allah. Ngancep masyarakat urang teu apal mana jalma anu geus dimuliakeun ku Allah teu apal, mangka kuncina ku sabab urang teu apal mana jalma anu geus dimuliakeun ku Allah mangka geus kuncina mah hiji ulah boga hewa ka tatang. Sabab bilih bisi eta tatangga geus dimuliakeun ku Allah. Ieu mah tatanggana ngieun imah nu pusing urang. Tatanggana meuli mobil anyar urang anu pusing. Tatanggana meuli sawah urang nu nginum bodrek opat. Naodo ulah hewa ka batur, ulah hewa kanu jadi tatangga kunaon sababna bisi eta tatangga geus dimuliakeun ku Allah. Komo hewa ka santri mah kajen hina cek pandangan dohir urang horeng geus dimuliakeun ku Allah, ngahewaan ka jalma nu geus dimuliakeun ku Allah mangka gagabah babalikna bakal madorat jeung urang nu ngahewaanana kahartos. Mantap ieu tukang salon mul ulah dihinahi mangka tukang salon bakal ka surga jeung salon-salona. Engke di ditu bisi rehe. Kahartos henteu? Kahartosnya hampura nu kasuhun nah sakitu bae nya ngajina ieu kulang geus teu kuat. Mudah-mudahan aya manfaatna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.